A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Satungtung bulu nempel di awak urang dipamerkeun ketika aya jelema dibanggakeun ku dirina lantaran ngarasa boga bulu moal maju-maju ibadah ka Allah. Sakikituna we, sakikituna bah rugi urang hirupnya sakedeung di alam dunia teh kabeungkeut ku urusan-urusan kos karitu. Naudzubillah min dzalik. Itu urusan bebeungkeutan ada ieu teh bebeungkeutan. Jadi urang teh kabeungkeut ku urusan anu rusak mending kabeungkeut ku urusan nu bako. Nu rusak bakal ditinggalkeun, geus ulah make kabeungkeut sagala rupa. Urang teh kos ditalian we di dunia teh ku dunia. Henteu bisa urang teh ngaluncat tina urusan-urusan beungkeutan dunia, rusak diri urang dikira ibadah ka Gusti Allah. Nah, hayam rak sakitu hebat dah bisa nyabutan bulu, masa urang teu bisa cabutan? Ulah dibangga-banggakeun Gusti. Karak ibadah ngeunaheun geura maca sholawat nikmat, maca zikir ngeunaheun, maca Quran nikmat, salat ngeunaheun nikmat. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya Hiji manuk anu perwatakanana manehanana apik, lempang ge hayang di darat bae, embung di nu becek-becek. Sebab manuk merak mah resep pamer wal khulaya jeung edeg wali jabiresi jeung manehana mah boga kebanggaan buluna. Beuh, asal aya jelema bae ngajerebebeng, asal aya jelema ngajerebebeng. Eta nu kitu ngaranna ayam rak, nembongkeun kehebatan pribadina. Bungkus bungkus teh dikit, asal aya jelema beuh kajen teuing loba jelema panas make jas bae. Eta merak nu kos kitu. Jadi boga bulu teh ditembong-tembongkeun, boga motor hiji bae ge mani geus beuh jelema nyaho kabeh lantaran dipumar dipamer ilmu. Ngan boga amil jurumiyah bae ge beuh nyieun pamflet menerima ceramah 24 jam online. Ilmu saeutik eta ngaranna nu kos itu merak nembongkeun bulu. Jelema lamun lembong nembongkeun bulu bae mah jauh kana ka sorga sebab ujub jeung riaya di manehanana nu mantak dipake anekdot ku para aulia Allah, terutama Imam Jalaluddin Rumi. Ieu burung merak. Cek manuk merak teh aing hirup kikieuan bae saumurna berarti aya dina rugi. Batur mah bisa ngapa ka mana-mana, aing mah ieu dihandap bae. Maka manuk merak wari cicing di jero, bahkan buluna dicabutan ku manehanana. Bulu menta dicabutan ka babaturan naon tuh hayam merak cabutan buluna gundil. Jadi kuari bah geus gundil, eueuh nu kudu dipamerkeun. Geus kulantaran cicing bae atuh nu dipamerkeun mah, akhirna cicing di tempatna. Eta manuk pada ngalayat nu sejenna lantaran merak teu pernah keluar di berbagai hutan-hutan jeung daerah lain. Bangsa manuk bae, bangsa orai, bangsa bangkong, bangsa segala rupa ge ieu urang kaleungitan merak anu biasana pamer bae nya nama di jalan, pamer bae di tempat-tempat anu terbuka. Tapi ayeuna mah eueuh, ka mana merak eta teh? Kacaritakeun nyana keur lockdown. Eh, dilalayan. Masya Allah. Orenganan jelema ge kitu. Di mana loba pamer mah atuh jelema teh di dinya sumber ria jeung ujubna. Bulu teh dipamer-pamerkeun, boga dalil hiji ge pake muludan, pake neangan berkat. Pohara. Komo aju daftar yang jadi MUI. Kabelah ditu da mah geus nyaho halal haram. Terus naik di partai make dalil. Golkar ge baheula kan didalilan ku kiai teh lantaran nomor kahiji P3, nomor katiluna eta adalah PDI, nu di tengahna Golkar. Pakai dalil khairul umur ausatuha. Pang bagus dah perkara ieu adalah nu tengah. Awewe ge nu paling dipake karesep tengahna. Ngadalil teh kiai Golkar goblok. Mantak hancur-hancuran kiai Golkar salah masangkeun dalil. Terus saya datang ke ayeuna ge ajur. Jelema nu nutur-nutur partai ajur. Remek. Inti-intian. Rarang sadar. Atus di sia nu ngomong aing mah. Aing mah teu ngomong teu naon. Hah? Hayam merak. Kabelah dieuna eta hayam merak teh cicing bae tepi di lalayat boga keistimewaan. Tadi nama ngabanggakeun bulu teu pernah berpikir ka kaler ka kidul, ayeuna mah barang euweuh nu dibanggakeun osok nempok ka luhur be itu panon poe. Tadina teu pernah neuleuh panon poe, peuting nempok ka luhur be itu cahaya bulan. Masya Allah. Kabelah dieuna sararopan hewan-hewan anu sejenna teh ngahormat. Ai baheula mah isin ku merak teh, isin teh ku gindingna, isin ku buluna, sieun ku gindingna, sieun ku buluna. Tapi ayeuna mah deudeuh hayam merak teh geus teu boga bulu, oh, nu dibanggakeun. Tapi andia teu pernah ngomong, teu pernah nanaon nu sejen teh. Masya Allah, akhirna mah ngahormat ka hayam merak. Kabelah dieuna hayam merak pusing, loba nu ngalayat, loba nu daratang. Cak hayam merak, euweuh kebanggaan di diri aing, tapi jelema dararatang bae. Pindah tempat ka nu leuwih sunyi, ditareangan ku bangsana. Sanggeus kapanggih deui dijieun satu kasepuhan. Ieu lah hayam merak eta jadi contoh. Kemudian jelema teh terjelan bae eta teh ngaranna keur nembongkeun bulu. Lamun nembongkeun bulu mangan sakikituna bae mending mun asli, komo lamun teu asli. Nah, ketika geus menginstalasi diri cicing lockdown. Iya, cicing mantak iya ya lockdown teh sebenarnya mah jang ahli tasawuf mah atuh geus teu aneh. Ih, pemerintah ngayakeun lockdown. Beh, tinggalin zaman sia. Kami mah geus ti baheula lockdown. Cicing di imah. Biasanya nyekel tasbih hiji dua. Ayo. Tah, kitu. Jadi dicoba kurang tanpa aya perintah ti pemerintah. Urang ngalockdown sorangan. Cabutan bulu urang. Salah pengertian endahannya nanya nyabutan bulu jembut. Ya. Ngajina bari nundutan kan nya cak kiai ge cabutan jana bulu. Bulu kelek onam rada merenah. Ieu nu handap. Mending lamun lalaki, mun awewe. Aduh, Masya Allah. Oke, pamajikan Haji Pendi ka Mang Haji Pendi tadi ngaji ditanya nyabutan bulu, nyana ngadangkak we pang nyabutankeun ka. Haji Pendi teh oke deh. Aduh. Aing cek Haji Pendi dibere pagawean nu kieu. Ieu mau gajian. Dah, iyalah manuk merak. Contoh seperti manuk merak mengisolasi diri, lockdown. Jadi diagungkan, dimuliakan. Santri ge lamun geus boga ilmu aja teu terjelan sakituna bae. Tapi kudu nga-lockdown sorangan. Cicing urang kudu boga saung sorangan. Ulah campur jeung jelema. Tujuanana lain menghindar ti pamajikan. Besi. Ente ieu cenah di dieu bae betah-betah. Emang kunaon? Ah, balik di haridang. Ah, teu kaci tah kos kitu teu kaci. Aya di Banten aya. Orang Banten aya adu cicing di leuweung. Barang selidik-selidik jasa ka imah kula. Orenganan eta kabur ti pamajikanana. Nu kolotna ngocomang bae, nu ngorana loba tuntutan. Akhirnya ya eta urang Banten ieu mah. Bener serius ieu mah. Serius ieu mah. Cek kula teh sugan teh uzlah. Orenganan teh nyingkir teh kos. Nah iyalah belajar coba urang ngaleungitkeun bulu-bulu nu aya di diri urang. Diperintah urang. Geus boga ilmu teh ulah dipamer-pamer, anu sok dipamer-pamer mata masa kikituna bae. Model nyieun pamflet. Nomor kaduana modal ngayang-ngayakeun pasaran eta teh ngaranna keur nembongkeun bulu. Kolot baheula mah tersebut teh kitu. Tapi ku hari mah loba dalil kan ilmiah mengejar kumaha bae eta mah ngan sakikituna. Baheula mah beuh bener-bener mengisolasi diri nyepi. Penting hese ngemanggihan kiai anu ti penting mal kapanggih. Wah mah di jam sabaraha bae kapanggih. Buh, bahkan menerima jam berapa saja konsul lo daun gitu garana teh online. Eta kos kitu teh. Kiai teh. Hese baheula bae kapanggih jeung kiai. Etalah nyarana keur jabutan bulu. Deka yang nyaho ka jati diri urang teh bulu teh kudu dipiceunan heula satungtung urang encan ngarti encan paham ka diri urang sorangan atau moal paham ka Allah. Lamun can paham ka pangeran atuh ibadah teh kakarak ibadah zahir hungkul encan boga kanikmatan. Diparenta ku Kangjeng Nabi teh salat sasolat-salat we, puasa sapuasa puasa na we, maca Quran samaca Quran maca Quran we, lantaran urang can ngarti ka jati diri urang. Lamun can ngarti ka jati diri urang moal kapanggih jeung pangeran. Jadi hayang kapanggih jeung pangeran teh aya di diri urang. Sebab cek Kangjeng Nabi man arofa nafsa arofa robbah, bulu cabutan heula ulah aya kebanggaan di diri urang. Bangga ku ilmu hijab, bangga ku gagah hijab, bangga ku turunan hijab, hijab, bangga homo tamah model bangga ku balok, Dipanggul ku sia balok. Eta ge hijab gitu sih. Cabutan teh kebanggaan-kebanggaan eta teh. Karak ngarti ka diri sorangan, ngarti ka sejatina diri. Lamun geus ngarti ka sejatina diri, urang ngobrol teh geus lain jeung jelema, tapi jeung nurani. Engke ge aya bahasa-bahasa anu timbul sorangan ti Gusti Allah ka urang nyieun ngeunaheun ibadah. Nikmat ibadah nu mantak diuk bae sapeuting tapi nikmat. Ya Allah, kitulah ibadah. Kabelah dituda engke dibere ku Allah sen-sen, tanda-tanda, rambu-rambu, ieu hejo, ieu koneng, ieu merah. Oh, geus lamun geus dibere rambu-rambu kos kitu, geus nikmat hirup teh. Nah, ieulah miceunan bulu. Ya. Tuh. Ya teh hese teh kos kitu teh. Ieu lain carita miceunan bulu-bulu urang. Ulah anu dibanggakeun. Engke mah ka ditu awak urang teh kapopohokeun. Sebab urang keur ka Maha Agung. Ieu contoh hayam merak. Di hayam merak teh hayam anu panghebatna jeung pangginingna, pangapikna, pangilena sadunia moal aya anu ngabogaan warna-warna bulu kos hayam merak moal aya. Aju di luhur ge aya kesempurnaan deui, aya kukuncungan nu mantak aya bahasa, aya berak kukuncungan untuk melengkapi. Eueuh cacat di hayam merak ketika henteu dicabutan buluna moal nyaho ka panon poe, moal nyaho ka bulan sebab ngejere bebengkeun be bulu. Tapi ketika dicabutan nyaho, horeng panon poe teh aya nu nyaangan jagat, meureun aya nu nyieun teh panon poe teh. Tuh kan peuting ningali bulan indah amat caangna bulan teh. Meureunanan teu sacaang-caangna teh aya nu nyieun caang. Kapanggih tah hayam merak saenggeusna eueuh buluan, teu ngalirik ka bulu, teu ngalirik ka sisi ka gigir. Nu ditingali teh ieu alam teh ciptaan saha? Masya Allah. Datangkeun geura urang ka dinya. Nu mantek lamun urang dagang atawa usaha aju boga rasa bahwa ieu hasil teh hasil urang. Urang dagang aju untung boga rasa ieu teh kauntungan teh nang urang bakal pelit. Kajen kuku make sebab rasa nang urang. Urang tani sanggeus dikelola ku urang pertanian bagus, dijual ku urang teh jadilah duit tababaraton. Ieu teh hasil jerih payah urang asa nang urang bakal pelit. Tapi lamun urang dagang kemudian urang untung, cek urang teh ieu untung teh ti Allah, asal gereh ti Allah, digerakkeun awak aing ku Allah, dibere untung ge ku Allah, berarti teh di aku ieu teh nu Allah. Aya bangunan masjid kadinyakeun, aya bangunan majlis kadinyakeun, aya fakir miskin bikeun. Mun ditanya, oh dibikeunan, ih tapi da ge ti Allah, Allah mah masuki ke dibere deui ku Allah. Jalain nang aing nang Allah. Allah masuki bikeun ka batur janu Allah ieu. Engke ge Allah mere deui. Keur ngaji mah bener bener. Iya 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 iya. Bener. Giliran bae apruk-apruk kaneangan dana haol. 100 1000 eta boga rasa nu urang. Lamun boga rasa nu Allah, asal ge ti Allah. Geus sayana di kantong. Ye bener ye, emang ieu duit tadi ge ti Allah. Aing mah lewat leungeun aing hungkul, kuari deuk haol, beakeun kabeh 10.000. Wadai. Aduh, Masya Allah, gari. Balik ngebonceng ke babaturan, pernah ngabonceng? Emang teu naik angkot, henteu. Emang beakeun paing kabeh pake jang haol. Bara duit 10.000. Cek naon naik motor teh goblok siapa. Tah, iyalah. Urang ieu keur contoh hungkul. Keur contoh hungkul nah ieu urang perasaan. Perasaan tah leungitkeun perasaan eta jadi jelema. Masya Allah. Urang ngaji, ngaji gedek di mobil bae. Nu mantap di mobil bae atuh aing isi lantaran aing mah pan jelema gede mah nyapruk-aprukan jeung jelema leutik. Ngajina di mobil ulah kasinggung sia nu ngaji di mobilnya terus bae. Emang aing teh nyaho-nyaho aing ge. Ulah tel radio tuh keluar cenah tuh, ulah keluar sia. Di jero bae isin sia. Sebab awakna ge gede ya haji deui lantaran ngarasa jelema gede embung campur tapi ilmu mah butuh hijab teh nu situ moal jadi jelema bener. Langsungna moal jadi kesayangan Allah. Sebab naon aya hijab antara dirina jeung sejen kahijab kurasa aing mah pejabat, sugih, dokter jeung sajaban. Eta ngaleungit tina kos kitu hese. Hese. Ipodoli diondang lamun diondang kudu susah mah bebejana ge flu. Aduh teu bisa hadir jangan keur flu. Kanu sugih mah flu ge datang bae. Eta hijab. Aduh lain pudoli ieu. Pudoli nu sejen ngan guru mah ieu. Aduh Gusti Allah hijab ieu cerita hijab ieu mah. Eta mah contoh doang kurang. Ka Allah teh ka hijab ku macem-macem. Mentak kudang di peuting teh berat eta teh hijab. Ketika orang hudang barang deuleu jam 2 Masya Allah itu penting teuing ya. Lamun urang haju mandi tahajud isuk meureun tunduh. Kebela jam 3 golepak deui hijab. Eta teh boga perasaan gitu teh aya di diri urang nu hijab ngahalangan. Halangan Masya Allah kali. Tas blangkeun. Hudang bentar ya jam 2 ya Allah ya Rabb. Dihudangkeun meureun ku Gusti Allah manan kitu ga aing kita tahajud. Awak aing nu Allah, tunduh ge nu Allah, burigas ge nu Allah, kuat nu Allah, urang jadi kos kieu ge nu Allah. Ya Allah ya Rabb, moal pati-pati abdi hudang jam 2 lamun lain dihudangkeun ku Gusti. Eta mah nu gandeng-gandeng nu ngarobrol tambah sabab doang. Jaloba jelema anu gandeng kagandengan ge teu hudang, malah nutupan ceuli. Abdi mah ieu hudang, gas abdi deuk pasrah ka Gusti Allah, awak abdi nu Gusti dihudangkeun ku Gusti, boga kuat ku Gusti, minta abdi kekuatan ka Gusti. Dah beres. Insya Allah tunduk. Tah mah perwatekan sia tah mah. Wah, urang rek urang tas blang. Sebabna hijab tunduh isuk. Urang tunduh eta isuk besi tunduh hijab ngaranna. Ah, mantap piceunan bulu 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 bakal ngeunaheun ibadah. Udah hirup di alam dunia, dunia teh fana rusak. Contohna rusak ulah jauh-jauh kendaraan urang nu tadina bagus kuari satahun 2 tahun jadi jore, bahkan geus masuk bengkel lagi geus aya 4 kali 5 kali na jameulina tadina kapan lain nu anyar nu bokbrok atuh ini mah bengkel deui nah si jago mogok masuk bengkel deui masuk bengkel deui batu mah jago larinya mah jago mogok si jago mogok namanya kuberikan eta si sariri heran aing mah nyararaho bae ongkoh tah ieu belajar wicina cara manuk merak abeh bisa nempo ka panon poe lain sakadar nempo panon poe tapi nempo aya nu nyieun urang nempo panon poe panon poe da teu inget ka nu nyieunna nempo bulan-bulan we urang mah pake bobogohan kan ku urang aduh aya nu nyieunna tah eta nu mahalna. Ketika urang neuleuh awewe jore ya Allah ya Rabb ieu teh ciptaan Gusti, Gusti jore teh cak nafsu. Eueuh nu jore cak Gusti, sebab untuk melengkapi wajah-wajah manusia cek nafsu urang aya nu jore. Nu dideuleu teh Gustina geus teu kadeuleu jorena. Ketika neuleuh urang Karawang ngagetek, maha suci Gusti, bisa eplok cendol gitu Gusti, tolol sia mah. Nafsu kene bae. Ya dedeulean urang mah dedeulean nafsu. Geus ibadah ge moal teu nafsu, asal dedeulean dedeulean nafsu, dedengean dedengean nafsu, ibadahna pasti bernafsu. Asal ibadah ku nafsu capek, moal ngeunah. Tapi lamun geus teu ku nafsu bakal geunaheun ibadah. Nu tadi maca Quran teh saain doang, jokolot baheula mah baheula. Ulah datangkan teu meunang sain sain acan atawa sajuz beh kuari mah eueuh hahalang maca Quran berebet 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 berebet, masyaallah teu kadenge. Bismillahirrahmanirrahim, balikeun deui, balikeun deui, cek pamajikan kacepetan eueuh hahalang cet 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 dibaca henteu sih ka henteu, balikeun balikeun. Masya Allah kari teh contoh hayam merak. Ulah dibagakeun ilmu urang, lamun dibagakeun ke masang bendera, lamun masang bendera bisa gadeukeutan ka pemerintah, selesai. Oh sin jabar was, sin jabar sa, lam alif jabar lam mim pas wassalamu, selesai. Asal kiai geus gadeukeutan pemerintah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selesai. Ilmu tinggal ilmu. Ji kiai kiai yayasan lain jore jadi kiai na kocoran dana nanti pemerintah. Aya satu kebanggaan di dirina, yo aing bisa ngabangun, yo aing bisa hijab. Keur carita hijab, Masya Allah. Lumantar kiai aya disebut kiai, sia ka aing mamang memang kiai atuh. Aing jadi kiai, batu nurutan sia mamang mamang. Palu sia ku aing. Eta ngaranna nambahan bulu nu kos kitu. Teu bagus. Geus satu kiai kiai ka mana? Tah kitu. Menang satahun kiai keneh bae atuh mama sih. Masya Allah, aing geus sadakolot masih kiai kiai keneh mama. Nukan. Terus kieu tuna tambah bulu tambah hijab. Justru ulah urang lamun disebut kiai ka mana? Ih, aing ulah kiai atuh buya. Siapa goblok berarti. Ulah kiai lah, Mang Haji ke naon bae lah aing mah ulah sebut kiai isin. Lamun di lembur keur dihormat mah ngariung masa jadi kiai beuh komo tukang ceramah. Dihormat gelas dage nu lain gelas bode, lain leutik bode, ong bode na gelas, embah na gelas. Datang ka hese nginum ge kudu make hadam dia. Teu bisa diangkat ku sorangan. Eta kan leuwih teuing. Tapi bangga, bo aing jadi kiai. Kopi aya, susu aya, beuh. Teh manis aya segala rupa. Komo aqua bata mah. Akan ditawaran entar bawa geus ku kiai teh aqua mah ka ditu. Loba bangga urang teh. Ngarasa jadi kiai. Di riungan kos kitu giliran bae aya masalah. Kiai wah. Ya saya jelema aju ditolak. Tolakna bara tolak tilu aju kumaha? Aju nyanana ngahiji bae mah hayang balik deui bae dirujuk bae kudu. Ji keke keke masalahna kumaha nya cenah. Ih, itu anu ngamenangkeun di mauk mah tolak tilu jadi tolak hiji. Ih, kaheula aja asar ngadenge surah mah tilu mah bain. Tapi itu kiai-kiai jeung mu itu tilu dianggap hiji bae. Aing kamari mah aing asa jadi kiai. Tapi barang aya masalah. Duh, embung aing kiaikeun ieu. Kiai iya iya nu maot aju anak eueuh nu maotna teh ieu teh salakina pamajikanna geus teu heula, anakna eueuh, mamangna eueuh, wana eueuh, hartana loba. Kumaha tah kiai hartana? Ji atuh bawa bae sih ka dieu. Si Sial teh kiainya. Aing puyeng jaget ieu. Kamari bahasa jadi kiai aing bareng aya masalah hese aing. Tah. Jadi rarasaan jadi kiai teh lamun keur dihormat. Kira-kira aya nu nanya masalah mah Masya Allah hese. Kiai, heh. Ya kalau boga wudu aya jelema boga wudu aju aju hitut. Oh, itu batal. Nah, ieu mah hitutna keluar bukur. Eta sih batal tantenya. Nyaho nya. Jadi da kita mun keluar bukur mah wallahu alam. Kiai blon sama kiai. Mengsretan ngaranna teh mah. Tah, bulu belajar cara hayam merak satungtung bulu nempel di awak urang dipamerkeun ketika aya jelema dibanggakeun ku dirina lantaran ngarasa boga bulu moal maju-maju ibadah ka Allah. Sakikituna we, sakikituna bah rugi urang hirupnya sakedeung di alam dunia teh kabeungkeut ku urusan-urusan kos karitu. Naudzubillah min dzalik. Itu urusan bebeungkeutan ada ieu teh bebeungkeutan. Jadi urang teh kabeungkeut ku urusan anu rusak banding kabeungkeut ku urusan nu bako, nu rusak bakal ditinggalkeun geus ulah make kabeungkeut sagala rupa. Urang teh kos ditalian we di dunia teh ku dunia. Henteu bisa urang teh ngaluncat tina urusan-urusan beungkeutan dunia, rusak diri urang dikira ibadahna ka Gusti Allah. Nah, hayam merak sakitu hebatna bisa nyabutan bulu, masa urang teu bisa cabutan? Ulah dibangga-banggakeun Gusti. Karak ibadah minahin geura maca sholawat nikmat, maca zikir geunaheun, maca Quran nikmat, salat geunaheun nikmat. Nyaritakeun ngeunah salat teh puyeng. Aing mah kiai cenah nyebutna ngeunaheun salat yang perlu pegal aing mah. Ih, tuh eta teh jawab urusan anak aya nikmat zahir, mata, irung, ceuli, denge nikmat zahir. Aya nikmat ruhani, nikmat ruhani mah eta tah nyambung jeung nyeuna. Eleh nikmat zahir mah ku nikmat ruhani mah beak kabeh. Masyaallah, nikmat zahir mah kudu aya kesenangan-kesenangan zahir, nikmat ruhani mah di mana bae, di nu loba jelema, keur sorangan, peuting, berang, ruhani balik ka nu nyeuna. Masya Allah, nikmat teu hiding keur kumaha keur kumaha. Ieu kebanggaan-kebanggaan piceunan. Hendak mal bisa tak pejabat mah. Tapi urang mah ieu jelema susah bisa. Pejabat mah ngalengitkeun bulu-bulu jabatan, bulu tahta, bulu-bulu kebanggaannya hese keur ngajabat. Rasa aing aya bae, pan aing teh ketua, pan aing teh kepala, pan aing teh, pan aing teh, oh mun jenderal, pan aing teh jenderal. Aya bae. Eta hijab, hijab, hijab. Aya jelema nu susah. Naon nu dibanggakeunana? Nu mantak cak Kangjeng Nabi, pang jelema pang bloon-bloonna susah tapi teu ngaku susah. Eta bloon teh mah geus. Sarua jeung aki-aki geus kolot masih zina keneh bae. Bloon teh mah, pang bloon-bloon aja ablaul bloon. Eta. Nah, iya susah tapi bergaya sugih. Susah teu ngarasa susah. Sebab naon? Atuh kunaon teh dipiceunan bulu. Geus susah mah nemah we kieu susah. Geus nikmat ibadah ka Allah. Piceunan bulu bulu bulu. Urang hanas jadi kiai gede henteu, jadi ustad doang di lembur ge. Ju ku batur di ustad-ustad bangga urang. Geus selesai. Hiji manuk anu perwatakanana manehanana mah apik. Lempang ge hayang di darat bae embung di nu becek-becek. Sebab manuk berak mah resep pamer wal khulaya jeung edeg wali jabiresi jeung manehana mah boga kebanggaan buluna. Beuh. Asal aya jelema bae ngajerebebeng, asal aya jelema ngajerebebeng, da nu kitu ngaranna ayam rak, nembongkeun kehebatan pribadina. Bungkus bungkus teh dikit, asal aya jelema kajen teuing loba jelema panas make jas bae, eta merak nu kos kitu. Jadi boga bulu teh ditembong-tembongkeun, boga motor hiji bae ge mani geus beuh jelema nyaho kabeh, lantaran dipumar dipamer ilmu. Ngan boga amil jurumiyah bae ge beuh nyieun pamflet, menerima ceramah 24 jam online. Ilmu saeutik eta garana nu kos itu merak, dia nembongkeun bulu. Jelema lamun lembong nembongkeun bulu bae mah jauh kana ka sorga, sebab ujub jeung riaya di manehanana nu mantak dipake anekdot ku para aulia Allah, terutama Imam Jalaluddin Rumi. Ieu burung merak, cek manuk merak teh aya hirup kikieuan bae saumurna berarti aya dina rugi. Batur mah bisa ngapa ka mana-mana, aing mah ieu dihandap bae. Maka manuk merak wari cicing di jero, bahkan buluna dicabutan ku manehanana. Bulu menta dicabutan ka babaturan, naon tuh hayam merak, cabutan buluna gundil. Jadi kuari bah geus gundil, eueuh nu kudu dipamerkeun. Geus kulantaran cicing bae atuh nu dipamerkeun mah, akhirna cicing di tempatna. Eta manuk pada ngalayat nu sejenna lantaran merak teu pernah keluar di berbagai hutan-hutan jeung daerah lain. Bangsa manuk bae, bangsa orai, bangsa bangkong, bangsa segala rupa ge ieu urang kaleungitan merak anu biasana pamer bae nya nama di jalan, pamer bae di tempat-tempat anu terbuka. Tapi ayeuna mah eueuh ka mana merak eta teh, kacaritakeun nyana keur lockdown. Dilalayan. Masya Allah. Oreganan jelema ge kitu. Di mana loba pamer mah atuh jelema teh di dinya sumber ria jeung ujubna. Bulu teh dipamer-pamerkeun, boga dalil hiji ge pake muludan, pake neangan berkat. Pohara. Komo aju daftar yang jadi MUI. Kabla ditu da mah geus nyaho halal haram. Terus naik di partai make dalil. Golkar ge baheulakan didalilan ku kiai teh lantaran nomor kahiji P3, nomor katiluna eta adalah PDI, nu di tengahna Golkar. Pakai dalil khairul umur ausatuha. Pang bagus dah perkara ieu adalah nu tengah. Awewe ge nu paling dipake karesep tengahna. Ngadalil teh kiai Golkar goblok. Mantak hancur-hancuran kiai Golkar salah masang kendali. Terus saya datang ke ayeuna ge ajur. Jelema nu nutur-nutur partai ajur. Remek. Inti-intian. Rarang sadar. Atus di sia nu ngomong aing mah. Aing mah teu ngomong teu naon. Hah? Hayam merak. Belah eta hayam merak teh cicing bae tepi di lalayat boga keistimewaan. Tadi nama ngabanggakeun bulu teu pernah berpikir ka kaler ka kidul, ayeuna mah barang euweuh nu dibanggakeun osok nempok ka luhur be itu panon poe. Tadina teu pernah neuleuh panon poe, peuting nempok ka luhur be itu cahaya bulan. Masya Allah, kabelah dieuna sararopan hewan-hewan anu sejenna tengah hormat. Ai baheula mah isin ku merak teh, isin teh ku gindingna, isin ku buluna, sieun ku gindingna, sieun ku buluna. Tapi ayeuna mah deudeuh hayam merak teh geus teu boga bulu nu dibanggakeun. Tapi andieu teu pernah ngomong, teu pernah nanaon nu sejen teh. Masya Allah, akhirna mah ngahormat ka hayam merak. Kabelah dieuna hayam merak pusing, loba nu ngalayat, loba nu daratang. Cak hayam merak, euweuh kebanggaan di diri aing, tapi jelema dararatang bae. Pindah tempat ka nu leuwih sunyi, ditareangan ku bangsana. Sanggeus kapanggih deui dijieun satu kasepuhan. Ieu lah hayam merak eta jadi contoh. Kemudian jelema teh terjalan bae eta teh ngaranna keur nembongkeun bulu. Lamun nembongkeun bulu mangan sakikituna bae mending mun asli, komo lamun teu asli. Nah, ketika geus menginstalasi diri cicing lockdown. Iya, cicing entek iya ya lockdown teh sebenarnya mah jang ahli tasawuf mah atuh geus teu aneh. Ih, pemerintah ngaikeun lockdown bet tinggaleun zaman sia. Kami mah geus ti baheula lockdown. Cicing di imah. Biasanya nyekel tasbih hiji dua. Ayo. Tah kitu. Jadi dicoba kurang tanpa aya perintah ti pemerintah. Urang nge-lockdown sorangan. Cabutan bulu urang. Salah pengertian endahannya nanya nyabutan bulu jembut. Ya. Ngajina bari nundutan kan nya mah. Cak kiai ge cabutan cenah bulu. Bulu kelek onam rada merenah. Ieu nu handap. Mending lamun lalaki, mun awewe. Aduh, Masya Allah. Oke, pamajikan Haji Pendi ka Mang Haji Pendi tadi ngaji ditanya nyabutan bulu, nyana ngadangkak we pangnyabutankeun ka. Haji Pendi teh oke deh. Aduh. Aing cek Haji Pendi dibere pagawean nu kieu. Ieu mau gajian. Tah, iyalah manuk merak. Contoh seperti manuk merak mengisolasi diri, lockdown. Jadi diagungkan, dimuliakan. Santri ge lamun geus boga ilmu aja teu terjalan sakikituna bae. Tapi kudu nga-lockdown sorangan. Cicing urang kudu boga saung sorangan. Ulah campur jeung jelema. Tujuanana lain menghindar ti pamajikan. Besi. Ente ieu cenah di dieu bae betah-betah. Emang kunaon? Ah, balik di haridang. Ah, teu kaci tah kos kitu teu kaci. Aya di Banten aya. Banten aya anu cicing di leuweung. Barang selidik-selidik jasok ka imah kula. Orenganan eta kabur ti pamajikanana. Nu kolotna ngocomang bae, nu ngorana loba tuntutan. Akhirnya ya eta urang Banten ieu mah. Bener serius ieu mah. Serius ieu mah. Cek kula teh sugan teh uzlah. Orenganan teh nyingkir teh mah. Nah iyalah belajar coba urang ngaleungitkeun bulu-bulu nu aya di diri urang. Diperintah urang. Geus boga ilmu teh ulah dipamer-pamer, anu sok dipamer-pamer mata masa kikituna bae. Model nyieun pamflet. Nomor kaduana modal ngayang-ngayakeun pasaran eta teh ngaranna keur nembongkeun bulu. Kolot baheula mah tersebut teh kitu. Tapi ku hari mah loba dalil kan ilmiah mengejar kumaha bae eta mah ngan sakikituna. Baheula mah beuh bener-bener mengisolasi diri nyepi penting hese ngemanggihan kiai anu ti penting mal kapanggih. Kuari mah di jam sabaraha bae kapanggih. Buh, bahkan menerima jam berapa saja konsul lo daun gitu garana teh online eta kos kitu teh kiai teh hese baheula bae kapanggih jeung kiai. Etalah nyarana eukeur jabutan bulu. Deuk hayang nyaho ka jati diri urang teh bulu teh kudu dipiceunan heula satungtung urang encan ngarti encan paham ka diri urang sorangan atuh moal paham ka Allah. Lamun can paham ka Pangeran atuh ibadah teh kakarak ibadah zahir hungkul encan boga kanikmatan. Diparenta ku Kangjeng Nabi teh salat sasolat-salat we, puasa sapuasa puasa na we, maca Quran samaca Quran maca Quran we, lantaran urang can ngarti ka jati diri urang. Lamun can ngarti ka jati diri urang moal kapanggih jeung Pangeran. Jadi hayang kapanggih jeung Pangeran teh ya di diri urang. Sebab cek Kangjeng Nabi man arofa nafsa rofa robah, bulu cabutan heula ulah aya kebanggaan di diri urang. Bangga ku ilmu hijab, bangga ku gagah hijab, bangga ku turunan hijab, hijab, bangga homo tamah model bangga ku balok panggul ku sia balok eta ge hijab bukan cabutan teh kebanggaan-kebanggaan eta teh karak ngarti ka diri sorangan, ngarti ka sejatina diri. Lamun geus ngarti ka sejatina diri urang ngobrol teh geus lain jeung jelema tapi jeung nurani. Engke ge aya bahasa-bahasa anu timbul sorangan ti Gusti Allah ka urang nyieun ngeunaheun ibadah nikmat ibadah nu mantak diuk bae sapeuting tapi nikmat. Ya Allah, kitulah ibadah. Kabelah dituda engke dibere ku Allah sen-sen, tanda-tanda, rambu-rambu, ieu hejo, ieu koneng, ieu merah. Oh, geus lamun geus dibere rambu-rambu kos kitu geus nikmat hirup teh. Da ieulah miceunan bulu. Ya tuh ya teh hese teh kos kitu teh. Ieu lain carita piceunan bulu-bulu urang ulah anu dibanggakeun. Mungkin mah ka ditu awak urang teh kapopohokeun sebab urang keur ka Maha Agung. Ieu contoh hayam merak. Di hayam merak teh hayam anu panghebatna jeung pangginingna pangapikna pangilena sadunia moal aya anu ngabogaan warna-warna bulu kos hayam merak moal aya. Aju di luhur ge aya kesempurnaan deui, aya kukuncungan nu mantak aya bahasa aya merak kukuncungan untuk melengkapi eueuh cacat di hayam merak. Ketika henteu dicabutan buluna moal nyaho ka panon poe, moal nyaho ka bulan sebab ngejere bebengkeun be bulu. Tapi ketika dicabutan nyaho orang panon poe teh aya nu nyaangan jagat, meureun aya nu nyieun eta teh panon poe teh. Tuh kan peuting ningali bulan indah amat caangna bulan teh. Meureunan teu sacaang-caangna teh aya nu nyieun caang. Kapanggih tah hayam merak geus buluan teu ngalirik ka bulu, teu ngalirik ka sisi ka gigir. Nu ditingali teh ieu alam teh ciptaan saha? Masya Allah. Datangkeun geura urang ka dinya. Nu mantek lamun urang dagang atawa usaha ajung boga rasa bahwa ieu hasil teh hasil urang. Urang dagang aju untung boga rasa ieu teh kauntungan teh nang urang, bakal pelit kajen ku kumaha sebab rasa nang urang. Urang tani sanggeus dikelola ku urang pertanian bagus, dijual ku urang teh jadilah duit sababaraton, ieu teh hasil jerih payah urang asa nang urang, bakal pelit. Tapi lamun urang dagang kemudian urang untung, cek urang teh ieu untung teh ti Allah, asal gereh ti Allah, digerakkeun awak aing ku Allah, dibere untung ge ku Allah, berarti teh di aku ieu teh nu Allah. Aya bangunan masjid kadinyakeun, aya bangunan majlis kadinyakeun, aya fakir miskin bikeun. Mun ditanya, oh dibikeunan? Ih, tapi tidak ge ti Allah, Allah mah masuki ke ge dibere deui ku Allah. Jalain nang aing nang Allah. Allah masuki bikeun ka batur janu Allah ieu. Engke ge Allah mere deui. Keur ngaji mah bener-bener. Iya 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 iya. Bener. Giliran bae apruk-apruk kaneangan dana haol. 100 1000 eta boga rasa nu urang. Lamun boga rasa nu Allah, asal ge ti Allah. Geus saya di kantong. Ye bener ya, emang i duit tadi ge ti Allah. Aing mah lewat leungeun aing unggul, wari dek haol, beakeun kabeh 10.000. Wadai. Aduh, Masya Allah, gari. Balik ngebonceng ke babaturan pan ngabonceng, emang teu naik angkot henteu, emang gua beakeun paling kabeh pake jang haol. Bara duit 10.000. Cek naon naik motor teh goblok siapa. Tah, iyalah. Urang ieu keur contoh hungkul. Keur contoh hungkul na ieu urang perasaan. Perasaan tah leungitkeun perasaan eta jadi jelema. Masya Allah. Urang ngaji, ngaji gedek di mobil bae. Nu mantap di mobil bae atuh aing isi lantaran aing mah pan jelema gede, mah nyapruk-aprukan jeung jelema leutik. Ngaji di mobil ulah kasinggung si anu ngaji di mobilnya terus bae. Emang aing teh nyaho-nyaho aing ge. Ulah tel radio tuh keluar nya tuh, ulah keluar sia. Di jero bae isin sia. Sebab awakna ge gede ya haji deui lantaran ngarasa jelema gede embung campur, tapi ilmu mah butuh hijab teh nu situ moal jadi jelema bener. Maksudna moal jadi kesayangan Allah. Sebab non aya hijab antara dirina jeung sejen kahijab kurasa aing mah pejabat, sugih, dokter jeung sajaban. Eta ngaleungit tina kos kitu hese. Hese. Ipodoli diondang, lamun diondang kudu susah mah bebejana ge flu. Aduh teu bisa hadis keur flu. Kanu sugih mah flu ge datang bae. Eta hijab. Aduh, lain pudoli iyo. Pudoli nu sejen ngan guru nama ieu. Aduh, Gusti Allah hijab ieu cerita hijab ieu mah. Eta mah contoh doang urang ka Allah teh ka hijab ku macem-macem. Mentak kudang di peuting teh berat eta teh hijab. Ketika orang hudang barang deuleu jam 2, Masya Allah itu penting teuing ya. Lamun urang haju mandi tahajud isuk meureun tunduh. Kebela jam 3 golepak deh hijab. Eta teh boga perasaan gitu teh aya di diri urang nu hijab ngahalangan. Halangan Masya Allah kali tas blangkeun. Hudang bentar ya jam 2 ya Allah ya Rabb. dihudangkeun meureun ku Gusti Allah. Manan kitu ga aing kita tahajud, awak aing nu Allah, tunduh ge nu Allah, burigas ge nu Allah, kuat nu Allah, urang jadi kos ge nu Allah. Ya Allah ya Rabb, moal pati-pati abdi hudang jam 2 lamun lain dihudangkeun ku Gusti. Eta mah nu gandeng-gandeng nu ngarobrol tambah sabab doang. Jaloba jelema anu gandeng kagandengan ge teu hudang, malah nutupan ceuli. Abdi mah ieu hudang, gas abdi deuk pasrah ka Gusti Allah, awak abdi nu Gusti dihudangkeun ku Gusti, boga kuat ku Gusti, minta abdi kekuatan ka Gusti. Nah, beres. Insya Allah tunduk. Tah perwatekan sia tah mah. Moal urang rek urang tasblang. Sebabna hijab tunduh isuk. Urang tunduh eta isuk besi tuduh hijab. Ah, mantap picenan bulu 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 bakal ngeunaheun ibadah. Urang hirup di alam dunia, dunia teh fana, rusak. Contohna rusak ulah jauh-jauh, kendaraan urang nu tadina bagus kuari satahun 2 tahun jadi jore, bahkan geus masuk bengkel lagi geus aya 4 kali 5 kali na jameulina tadina kapan lain nu anyar nu bokbrok atuh ini mah bengkel deui bengkel deui. Nah si jago mogok masuk bengkel deui, masuk bengkel deui, batu mah jago larinya mah jago mogok. Si jago mogok namanya kuberikan eta si sariri heran aing mah nyararaho bae ongkoh. Tah ieu belajar wicina cara manuk merak abeh bisa nempo ka panon poe, lain sakadar nempo panon poe tapi nempo aya nu nyieun. Urang nempo panon poe, panon poe da teu inget ka nu nyieunna. Nempo bulan-bulan we urang mah pake bobogohan kan ku urang. Aduh aya nu nyieunna tah eta nu mahalna. Ketika urang neuleuh awewe jore, ya Allah ya Rabb, ieu teh ciptaan Gusti, Gusti jore teh cak nafsu. Eueuh nu jore cak Gusti sebab untuk melengkapi wajah-wajah manusia cek nafsu urang aya nu jore. Nu dideuleu teh Gustina geus teu kadeuleu jorena. Ketika neuleuh urang karawang ngagitek, maha suci Gusti. Bisa eplok cendol gitu Gusti. Tolol sia mah. Nafsu kene bae. Ya dedeulean urang mah dedeulean nafsu. Geus ibadah ge moal teu nafsu, asal dedeulean dedeulean nafsu, dedengean dedengean nafsu, ibadahna pasti bernafsu. Asal ibadah ku nafsu capek, moal ngeunah. Tapi lamun geus teu ku nafsu bakal geunaheun ibadah. Nu tadina maca Quran teh saain doang, jokolot baheula mah baheula. Ulah datangkan teu meunang sain sain acan atawa sajuz beh kuari mah eueuh hahalang maca Quran brebet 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 brebet, Masya Allah teu kadenge. Bismillahirrahmanirrahim, balikeun deui, balikeun deui, cek pamajikan kacepetan eueuh hahalang cet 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 dibaca henteu sih ka henteu, balikeun balikeun. Masya Allah kari teh contoh hayam merak. Ulah dibanggakeun ilmu urang, lamun dibanggakeun ke masang bendera, lamun masang bendera bisa gadeukeutan ka pamarentah, selesai. Oh sin jabar was, sin jabar sa, lam alif jabar lam mim pasang wassalamu. Selesai. Asal kiai geus gadeukeutan pamarentah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai. Ilmu tinggal ilmu. Ji kiai kiai yayasan lain jore jadi kiai na kocoran dana nanti pemerintah. Aya satu kebanggaan di dirina, yo aing bisa ngabangun, yo aing bisa hijab. Keur carita hijab, Masya Allah. Lumantar kiai aya disebut kiai, sia ka aing mamang memang kiai atuh. Aing jadi kiai, batu nurutan sia mamang mamang, palu sia ku aing. Eta karena nambahan bulu nu kos kitu. Teu bagus. Geus satu kiai, kiai ka mana? Tah kitu. Menang satahun kiai keneh bae atuh mama sih. Masya Allah, aing geus sadakolot masih kiai kiai keneh mama. Nukan. Terus kitu nah tambah bulu tambah hijab. Justru ulah urang lamun disebut kiai ka mana? Ih. Aing ulah kiai atuh buya. Siapa goblok berarti. Ulah kiai lah, Mang Haji ke naon bae lah aing mah ulah sebut kiai isin. Lamun di lembur keur dihormat mah ngariung asa jadi kiai beuh komo tukang ceramah. Dihormat gelas lagi nu lain gelas bode, lain leutik bode. Ong na gelas, embah na gelas. Datang ke hese nginum ge kudu make hadam dia. Teu bisa diangkat ku sorangan. Eta kan leuwih teuing. Tapi bangga, bo aing jadi kiai. Kopi aya, susu aya, beuh. Teh manis aya segala rupa geus kobo aqua bata mah. Akan ditawaran entak bawa geus ku kiai teh aqua mah loba. Bangga urang teh rasa jadi kiai di riungan kos kitu giliran bae aya masalah kiai wah saya jelema jadi ditolak tolakna bara tolak tilu aju kumaha aju nyana ngahiji bae mah hayang balik deui bae dirujuk bae kudu ji keke keke masalahna kumaha nya ih itu anu ngamenangkeun di mauk mah tolak tilu jadi tolak hiji. Ih, heula aja asana ngadenge surah mah tilu mah bain. Tapi itu kiai-kiai jeung mu itu tilu dianggap hiji bae. Aing kamari mah aing asa jadi kiai. Tapi barang aya masalah. Duh, embung aing dikiaikeun ieu. Kiai, ieu ieu nu maot, aju anak eueuh nu maotna teh ieu teh salakina pamajikanna geus teu heula. Anakna eueuh, mamangna eueuh, wana eueuh, hartana loba. Kumaha tah kiai hartana? Ji, atuh bawa bae sih ka dieu. Siapa kiainya? Aing puyang jaget ieu. Kamari mah asa jadi kiai aing barang aya masalah hese aing. Tah. Jadi rarasaan jadi kiai teh lamun keur dihormat, kira-kira aya nu nanya masalah mah masyaallah hese. Heeh. Kiai, heh. Ya kalau boga wudu aya jelema boga wudu aju aju hitut atuh batal. Nah, ieu mah hitutna keluar bukur. Eta sih batal tantenya. Nyaho nya. Jadi kita mun keluar bukur mah wallahu alam. Kiai blon sama kiai. Bengsretan ngaranna teh mah. Tah, bulu belajar cara hayam merak satungtung bulu nempel di awak urang dipamerkeun ketika aya jelema dibanggakeun ku dirina lantaran ngarasa boga bulu moal maju-maju ibadah ka Allah. Sakikituna we. Sakikituna bah. Rugi urang hirupnya sakedeung di alam dunia teh kabeungkeut ku urusan-urusan kos karitu. Naudzubillah min dzalik. Itu urusan bebeungkeutan ada ieu teh, bebeungkeutan. Jadi urang teh kabeungkeut ku urusan anu rusak. Mending kabeungkeut ku urusan nu bako, nu rusak bakal ditinggalkeun. Geus ulah make kabeungkeut sagala rupa. Urang teh kos ditalian we di dunia teh ku dunia. Henteu bisa urang teh ngaluncat tina urusan-urusan beungkeutan dunia rusak diri urang. Dikira ibadahna ka Gusti Allah. Nah, hayam merak sakitu hebatna bisa nyabutan bulu, masa urang teu bisa cabutan? Ulah dibangga-banggakeun Gusti. Karak ibadah minahin geura maca sholawat nikmat, maca zikir geunaheun, maca Quran nikmat, salat geunaheun nikmat. Nyaritakeun ngeunah salat teh puyeng. Aing mah kiai cenah nyebutna ngeunaheun salat yang perlu pegel aing mah. Ih, tuh eta teh jawab urusan anak. Aya nikmat zohir, mata, irung, ceuli, denge nikmat zohir. Aya nikmat ruhani, nikmat ruhani mah eta tah nyambung jeung nu nyieunna. Eleh nikmat zahir mah ku nikmat ruhani mah beak kabeh. Masyaallah, nikmat zahir mah kudu aya kesenangan-kesenangan zahir. Nikmat ruhani mah di mana bae, di nu loba jelema, keur sorangan, peuting berang, ruhani balik ka nu nyieunna. Masya Allah, nikmat teu hiding keur kumaha keur kumaha. Ieu kebanggaan-kebanggaan piceunan hendak mal bisa tak pejabat mah, tapi urang mah ieu jelema susah bisa. Pejabat mah ngalengitkeun bulu-bulu jabatan, bulu tahta, bulu-bulu kebanggaannya hese keur ngajabat, rasa aing aya bae, pan aing teh ketua, pan aing teh kepala, pan aing teh, pan aing teh, oh mun jenderal mah pan aing teh jenderal, aya bae. Eta hijab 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 aya jelema nu susah naon nu dibanggakeunana. Nu mantak cak Kangjeng Nabi pang jelema pang bloon-bloona susah tapi teu ngaku susah. Eta bloon teh bang geus sarua jeung aki-aki geus kolot masih zina keneh bae. Bloon teh mah pang bloon-bloon aja ablaul bloon. Nah iya susah tapi bergaya sugih, susah dengan rasa susah. Sebab naon atuh kunaon teu dipiceunan bulu geus susah mah mah we susah geus nikmat ibadah ka Allah piceunan bulu bulu bulu. Urang hanas jadi kiai gede henteu, jadi ustad doang di lembur ge ju ku batur di ustad-ustad bangga urang geus selesai. Tah bulu piceunan.